my money roll. Yeah, I'm looking at the bank, same as I do not want to jail. Yeah, nuts with my gang. Aduh, ngopi sorangan wae. Pararuguh kamarana ada rencangan teh. Biasana Bahri nyamper teu aya ini mah geuningan nya. Kamana atuh euy? Duh, teu pararuguh kieu. Kamana ya arah jalan tujuan? Ulin ka Mang Anton, sugan aya kitu nya. Ulin ah. Eh, Mang Bahri. Bulan. Ye, balik ka mana? Eh, kaleresan abdi beri ka bumi. Ye, atuh. Kumaha sehat? Alhamdulillah alamin. Kumaha teu paruguh kieu? Sami puguh metak ieu gerek amang ka di dinya teh. Oh, ka bumi Ustad urang ngopi-ngopi, urang milarian pencerahan lah. Hayu wae. Iraha. Nah, ieu langsung OTW. Hayu hayu. Hayu atuh nya. Hayu. Heula nya. Heula. Udah janji nya. Eh, hareudang kieu euy. Eh, pindah ya ke ditu ya. Niis. Saung ke. Saung. Ayo. Duduk, duduk ya. Panasan wae ya bu ya. Good morning, bro. Aya moal nya Pak Ustad teh. Insyaallah aya. Da biasa nama we teh sok mulang ti sawah. Bari jadi ya. Ayo. 1, 2, 3. Biarkan ku menggapaimu, memelukmu. Hirup maneh kitu wae. Oh, nya eta urang teh yang bener tapi can kumaha lah. Can aya jalanna lah arek bener-bener teh. Nu penting mah hate nania. Bener pisan eta bos. Percuma kieu mah. Hate anu penting mah nu puas, ikhlas, sabar eta sih jalan hirup mah. Nyari coba jelema baru urung di dieu euy. Nya. Rek lewat mana tuh? Buka teh era mah nya. Yang geus bae lah lewat dieu nya. Bae lah. Gandeng gandeng gandeng. Aja mah bager. Gitu, nu disebut jelema bager teh. Opan tuh lewat punten-punten atuh. Ye, ulah kitu ka batur mah. Ari hirup urang mah tong saruana. Sanajan hirup urang kos kieu. Heuh, sih emang lagi. Heeh. Yang penting mah urang mah ulah ngomongkeun kehidupan batur we, najan urang kos kieu oge. Ah, rungsing-rungsing urang batur. Nyanyi aya nyanyi lah. Mesti hate. Urang boga lagu spesial ya supaya hate teh tiis nya ieu. Apa tuh mah lebih? Mana we lah. Lari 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 lari. Saya ah, balik-balik ah. Beri beuteung aing ah. Udah, ayo. Par euy. Terus lolos. Ye, kumaha ieu? Kalau pakem teh beunang. Ye. Ya urang juga lah, capek di dia ya. Aduh, ya Allah, kepikiran nanti. Serius. Ya Allah. Duh, kuku lah geus paranyang ge, can ditetek-tetekan di kamari aing. Aya jelema burung teh tuh, nu tadi tuh. Bager teh tadi. Oh, anu tadi. Era moal lewat nanya. Moal lah. Urang mau gitar moal era. Nah, kemana cobaan yuk. Ayo. Ayo tuh. Ah, punten ah, punten ah. Mangga ah, mangga. Punten ah. Mangga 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 mangga. Mangga mangga mangga. Ning saropan nya kararitu oge. Mata ningali jelema teh ulah tina luarna hungkul. Duh, sabaung-baungna rek rupana kumaha oge. Pasti aya bageurna wae hatena. Astagfirullahaladzim, berarti urang tadi teh salah nya ngomongkeun kitu teh, nilai batur kos itu teh. Salah. Kudu ngomongkeun batur. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang Ustad. Alhamdulillah, kenal eh. Kaleresan Pak Ustad bade ka bumi Pak Ustad nyata ayeuna teh ngan cuma kieu tadi di perjalanan abi teh ningal tilu pamudanya tadi teh. Nya. Heeh, nuju gigitaran kan abi teh ngobrolkeun ya di perjalanan teh. Kunaon emang nak? Ah, henteu Pak Ustad, ngan biasa ngaraoskeun salah we. Nyarioskeun itu bener-bener ka barudak. Ningali kana jelema mah ulah tingali tina penampilanna, awas didalik. Gitu pokokna mah. Kayak hampura we ka barudak kitu nya. Mohon mohon Pak Ustad. Geus anu hayu urang ka ditu we. Mohon mohon. Ayo. Ayo. Itu lain jelema na. Mohon Pak Ustad. Itu yang mina. Sok enak mah minta hampura heula. Mohon mohon Pak Ustad. Ulah sok ngomongkeun batur hayu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaon Pak Ustad eh naon meni acara regas kieu euy. Sok jelaskeun. Mohon Pak Ustad. Kumaraneh ya sok. Sim kuring teh tadi teh ngobrolkeun akang-akang tiluan, goreng gitu. Jadi ayeuna teh bade nyuhunkeun hampura gitu. Hampura tuh nya A. Oh, sami-sami punten A, hampura nya. Hampura nya. Mohon mohon tong sekali-kali deui. Geus hayu barudak ayeuna mah urang geus salat can. Can, can. Hayu ayeuna urang berjamaah heula ya salat ya. Ayo. Ayo ayo. Ayo.